Innal hamdalillah nahmaduhur rahman asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim fattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha 'alaikum raqiba. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah pada pagi kali ini saya dapat menyapa kembali baik itu jamaah yang ada di rumah lewat live streaming Ar-Risalah TV, juga ibu-ibu bapak-bapak yang hadir di Masjid An-Nur Cinunuk PC Persatuan Islam Cileunyi, yang alhamdulillah sudah beberapa lama saya tidak berjumpa walaupun dekat di hati. Terima kasih kepada reng-rengan baik itu ketua DKM-nya yang dimotori oleh Pak Haji Sajidin, lalu kemudian kru dari pimpinan cabang Persatuan Islam Kaca Cileunyi, juga Persistri, pemuda dan pemudi, simkuring bingah tepang deui da tetiasa dibohongan punya ari hate mada tos sababaraha taun napal dina emutan matak begitu tepang deui teh asa bingah nate luar biasa. Mudah-mudahan ini awal kembali setelah beberapa tahun dan nanti ke depan kita dapat bertatap muka dalam kesempatan-kesempatan yang lain. Yang penting ibu-ibu bapak-bapak dalam kesempatan kali ini sehat walafiat. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ada beberapa indikasi-indikasi manusia itu terkadang memahami hidup ini simpang siur. Jadi si jalmi teh Pak aya anu percaya, aya anu antara percaya jeung teu percaya, ada juga orang yang dia sama sekali tidak percaya. Saya ambil contoh bapak-bapak ibu-ibu. Kamari pada saat orang-orang tidak boleh mudik, di kebun binatang mah ngantri. Sampai di kebun binatang itu Bu, tempat wisata terutama di kebun binatang we heula ayeuna mah sampai katanya sulit untuk jaga jarak. Hari monyet dilayat. Hari inung jeung bapana mah dilemur teu bisa. Begitu ditelepon teh, "Ujang neng bade uih moal cenah ka emak mudik teu tiasa emak." Tetiasa mudik tekengeng tahun ayeuna ge cenah. Ayeuna nuju di mana? Di kebun binatang. Nah cenah ari monyet jeung oa dilayat, kuda ditumpahkan, maung biru ya orai dipasihan tuangeun, inungna mah jeung bapana di lemur ngahuleng, ngadaguan budak silatur ataupun ibu kemudian bertemu, tidak bisa. Mata lamun tahun payun masih tekengeng mudik punya inung bapana bakal nanya ka budak, sok rek milih monyet rek milih emak. Iya, atuh da sampai kaseureun hirup teh. Kenapa Ibu? Ya, saya sampai apa sih? Sampai berpikir seperti ini. Ini sebetulnya yang Anda takutkan itu apa, begitu kan? Yang kita takutkan itu apa? Kenapa? Karena buktinya gini kan ada masalah di tubuh. Ya, sampai ada beberapa tempat wisata yang macet total. Ya, ini menunjukkan bahwa kita ini sebetulnya sudah apa ya? Sudah apa? Sudah tidak berpikir hal-hal yang sebetulnya membuat kita itu tertekan. Karena prinsipnya bapak-bapak ibu-ibu, da urang mah boga Allah sakitu we. Mata Bapak Ibu, saya selalu menyampaikan seperti ini. Tidak ada negara yang paling bagus sebetulnya penanganan Bu tentang penyakit atau tentang virus ini. Indonesia ini paling bagus. Saya menyebut paling bagus kenapa? Coba Bapak Ibu, dari orang yang positif itu hampir 91%-nya itu sembuh. Padahal belum ada obat.
Vaksin itu bukan obat, vaksin itu menguatkan antibodi. Da obatnya macan aya. Tinggal darah ramang nyalira, lain darah ramang nyalira didamangkeun ku Allah, ya. Tapi kita seringkali tidak berpikir ke alasannya. Coba Bu, dari 1.800.000 yang terbiak yang hari ini, itu sampai 1.600.000 lebih yang sudah sembuh itu. Berarti orang Indonesia ini memiliki atau memiliki apa? Memiliki ketahanan yang berbeda. Jangan dibandingkan dengan negara lain. Sampai ada sebuah riset dari sebuah jurnal dikatakan bahwa mungkin ada 2 faktor yang menyebabkan orang Indonesia percepatan pemulihannya lebih cepat. Yang pertama adalah apa? Orang Indonesia itu paling religius katanya. Orang Indonesia mah Bu, seetik ka pangeran, seetik ka Allah. Dia percaya pada Tuhan. Dia lebih percaya. Kenapa? Karena orang yang percaya Tuhan itu antibodinya naik. Orang yang tidak percaya pada Tuhan itu antibodinya bisa lemah. Makanya kita punya konsep dalam Quran apa? Dalam Al-Ibrahim, surat Ibrahim 26. Wa idza maridtu wa huwa yashfin. Apabila aku sakit, maka Allah yang menyembuhkan. Eta nilai religiusnya. Hari batur mah percaya kene karena obat. Hari batur mah percaya kene karena percaya kene kana ngubaran. Urang mah naon percaya Allah nu ngadamangkeun. Tinggal lamun ku Allah diwidian nuang cai ge bisa damang atuh. Ngaleueut cai bisa damang, Pak. Naon sababna da urang mah lain caina, tapi Allah nu ngadamangkeunana. Sok cobian diubar ka ditu ka dieu lamun can diwidian ku Allah mah anger. Saya ratusan juta ge ngadona mahan gering. Nepikeun ka beres teh saya ratusan juta maot we. Atuh rek maot make jeung diubarannya. Tapi dah lain gitu masalahnya. Kita ikhtiar, kita berusaha semaksimal mungkin. Maka kita punya konsep wa idza maritu wa huwa yashfin. Itu selalu saya pegang di mana-mana. Kenapa? Karena kalimat itu adalah apa? Kalimat yang membuat kita lebih tegar, lebih kuat terhadap konsep hidup kita. Oh nya teu damang mah da Allah nu ngadamangkeun sakitu we. Ya. Sampai Bu di Indonesia di kita Pak, jujur Bu, di urang manaon wae aya hayang ngaji. Tinggalnya nikahkeun hayang ngaos. Aya syukuran pengajian, nyepitan aya pengajian. Beres bumi pengajian, beres masjid pengajian. Sim kuring diulem. Ibu ya syukuran naon? Cerai ngaji. Ya, begitu ditaros gede nah alhamdulillah abdi cenah rudet. Nah, jadi rudet tuh jeung salaki ta ini alhamdulillah syaplong cenah situ tinggal. Berarti tasyakur bi nikmat. apakah orang ya ngawe punya nah udah baik syukuran naon wae penting makan syukuran dari sesuatu yang Allah kasih nikmat. Mungkin ke ibu-ibu ieu teh Bu marah masalahna teh meureun nikmat geus leupas teh nya da mimitina ke rumah tangga meureun capek jeung rudet harpek teh begitu lepas alhamdulillah sana mata syukuran tinggalnya pengajian teh dina ngajina ge bingung rek nerangkeun naon sobaconya begitu. Tapi prinsipnya adalah itu. Kenapa? Ibu-ibu, bapak-bapak, catat kusadayana. Orang yang tidak percaya terhadap virus juga ada. Orang yang percaya virus juga ada. Orang yang dia percaya atau antara percaya dan tidak juga ada. Kenapa? Karena saya sering ngomong di mana-mana. Pangeran wae anu percaya anu teu sakitu atuh. Nah meni asa riweuh-riweuh teuing. Ya, coba Bu, punten Pak nya. Tinggal orang ateis itu kan tidak percaya Tuhan. Orang yang dia itu musyrik antara percaya dan tidak. Dan di Quran ge aya nu teu percaya ka pangeran aya, ada yang tidak percaya pada Tuhan ada yang percaya antara percaya dan tidak orang musyrik, ada juga yang dia itu orang kafir, ada juga yang percaya. Kenapa? Dan di Quran ge ada. Contoh jelmana ge aya Firaun mah bukan tidak percaya Tuhan, malahan dirinya menganggap Tuhan. Tapi catat Firaun sieun ku panyakit, Pak. Ya. Aneh, Firaun mah Bu. Tuangan ge kudu dijaga Firaun mah. Semua yang mencelakakan dirinya dia jaga ketat. Kenapa? Berarti nu teu percaya ka pangeran wae tinggal ieu anu nganggap dirinya Tuhan saja. Itu ternyata ku panyakit mah sieun. Urang mah entong kitu ngemutna. Urang mah kumaha? Percanten we. Kenapa? Sakit dan tidak sakit itu digilir oleh Allah. Leres? Punten Bu, mun sacileunyi ayeuna sadayana sehat cing saha nu ngaharulang. Kabaya. Tong sa Jawa Barat ieu mah budak sa Jawa Barat daramang sadayana kade rumah sakit geuring sadayana sarehat kumaha ngahulang. Nya, rumah sakit ngahulang, klinik ngahulang, toko obat eueuh nu meuli.
Kemudian orang yang bekerja di farmasi tidak akan ada yang atau tidak bekerja. Berapa ribu orang rugi kalau orang semuanya sehat. Namun asana teh yang sehat kabehanana da jalmi mah digilir atuh ku Allah. Matak ibu aya nu damang, aya nu teu damang, eta teh kanggo naon terjadi simbiosis mutualisme agar dunia ini seimbang. Kabayang lamun teu damang sadayana sa Indonesia. Tong sa Indonesia sa Jawa Barat teu damang sadayana saha nu riweuh? Pan teu damang nih kalem jeung dokterna Pak. Dokter tedamang, perawat tedamang, parsadayana tedamang. Tidak bisa. Artinya apa? Kita ini harus seimbang. Hidup harus seimbang. Dina Al-Quran kita ayat. Tong bujeng-bujeng bapak nyawat. Ibu bapak. Dunia dan akhirat saja harus seimbang. Komo bab nu kieu. Banyak teh disaimbangkeun. Kacipta Pak lamun beunghar kabenana. Saha nu anu jangar. Nu beunghar. Sok ayeuna unggal bumi beunghar kabehanana. Sok bisa kumaha? Ku Allah teh digilir. Ieu nu teu gaduh, ieu nu miskin, ieu nu beunghar. Ngaran terjadi keseimbangan hidup. Beunghar kabehanana saha nu dagang cilok? Saha nu dagang basreng, saha nu icalan baso, moal aya da kabehanana boga duit tungtungna kiamat. Nya. Kenapa? Karena di antara ciri kiamat apabila manusia sudah sama semuanya, maka kita harus bisa memahami keseimbangan ini nikmat luar biasa. Soleh sadunya sanuriweuh. Sok lalawora. Jadi Allah teh tos nyiapkeun surga jeung neraka eta teh eusina geus disiapkeun. Kabayang Bu, kabehanana soleh ngaharuleng. Ustad ge moal aya nu mulem. Ya, kadang sebalalakeun atuh kabeh bade naon. Mungkin orang yang biasa menangkap orang-orang jahat juga tidak bekerja. Orang itu Allah digilir sampai di Quran. Ma khalaqta hada batila. Allah menciptakan setan saja. Itu ternyata tidak bisa sia-sia. Karena itu untuk membuat hidup semakin menarik dan tidak monoton. Jadi aya setan mah hidup teh jadi teu monoton. Kan urang wae rek ngaos kan ieu teh Bu di doa itu teh dihalangan ieu teh antara urang bade jeung teh dihalangan sababna setan ngorobetan urang pikiran ke entong lah cenah da kitu-kitu keneh ngaji mah tuh makna apa kita biasa saja malahan ada sebuah anekdot dari sebuah tulisan seorang filosof dia mengatakan setan ayeuna mah nepikeun ka riweuh naon sababna jelema ayeuna mah teu digoda ge geus daroraka mata cek setan teh geus moal digoda geus daroraka sabunnya naon sababna orang berzina dia yang nikmat saya yang disalahkan cek setan itu nu jinahna nu nikmatna itu abdi cenah teh ada ku setan cek setan teh naon itu nu jinahna cenah ya sampai seperti itu ada sebuah anekdot tetapi Bapak-bapak Ibu-ibu inilah menariknya Allah sengaja ciptakan setan Allah sengaja ciptakan iblis agar apa hidup tidak monoton dan kita punya nilai jihad luar biasa. Nah, sakali deui sehat sareng teu sehat digilir ku Allah. Terus jadi tos cing tenang. Nya, jadi dia ge ngangge masker tos bapak beulit ieu teh aya nu dina beuheung. Aya nu dina gado tinggalnya aya nu nolol irungna ieu teh di mana-mana sih beurit da kumaha atunya. Teu tiasa dieukeun nya sobi geura ibu ari dina beuheung naon utupan naon teu nyambungnya. Aya malahan bapak-bapak mah tinggal di sarakuan ya saya coba tenana karena apanya mungkin saya tidak bisa menyalahkan hal ini karena apa Bapak Ibu mungkin kita sudah berpikir positif jadi yang pertama orang Indonesia religius walaupun menurut orang lain ya seusaha kan kita menyadari sendiri itu yang kedua adalah apa yang dimakan oleh kita itu hampir semuanya obat. Yang dimakan kita hampir semuanya obat. Coba ibu ngadamal opor, aya katuncar, bawang bodas, jinten, kapolaga, sereh, jahe, lajak, ubar hungkul eta teh. Ya. Jadi lamun aya nu nuang opor hinyai, sieun kolesterol, da eta anu jadi panyakit nama eta teh, mikiran kolesterolna. Padahal da jerona mah ubar eta teh tinggal segala direnos ku urangnya, nebikeun ka bekat ing ku hayang ngeunah diasupkeun kabehanana ka dinya. Kita semuanya obat, itu kan obat semua Pak. Jahe kanggo ieu, lajak kanggo ieu, kapol kanggo kan tos aya eta teh. Tos aya. Malahan Madinah Puraan mah kirang langkung aya 8 ataupun ada 9 buah dan 9 ataupun dan sayur yang sudah disebutkan oleh Allah. Malahan dina hadis Rasulullah upami ngaleueut naon we sok ngangge cuka.
Kan Rasul mah pakai cuka. Kalau makan apa? Buah-buahan di cukaan. Urang mah lamun cuka teh di mana ngabaso. Nabi mau upami ngaleut tuang buah-buahan. Buat apa? Membersihkan bakteri di dalam usus. Itu kan ada dalam hadisnya. Kenapa sudah disampaikan oleh Rasulullah? Cuman tidak boleh berlebih, kan tos aya. Ya. Anggur, korma, zaitun, Rasul mah enjing-enjing teh Bu. Jaya mami siang teh zaitun ngangge eta, ngangge madu, ngangge cuka sakedik. Itu diminum oleh beliau untuk membersihkan usus. Lancar miceuna. Da sadayana ge tos aya atuh nya. Urang ge da sami ubar hungkul sok nu dileut ku urang teh landong hungkul. Urang mah nuang bala-bala we jeung cengek. Kan cengek teh vitamin C eta teh. Nya. Ayeuna mah gehu wae di jerona cengek. Ayeuna mah nya gehu pedas sok. Naon teh sadayana ge obat atuh. Cuman yang menyebabkan penyakit rata-rata apa? Urang mikira eta mata tinggal Bapak Ibu. Terkadang ini minuman ini ditutup Bu. Minuman ini ditutup Pak. Tapi dateng ngajamin ya Ibu lebet nama bersih pisan. Dah mung Allah nu uning lagi. Mata kurang teh dibuka. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Mudah-mudahan we sehat da teu terang. Da ditutup jeung teu ditutup mah teu ngajamin eta tuangeun teh sehat. Malahan anu gular goler dihanap dipulung ku budak lap dituang teu naon geura bari geus kajajak nya yang penting belum 5 menit sok coba naon urusanana ya tapi jami teh Bu dileueut eta teh teu dikumah heula malahan jalep ningali nu gelo mah urut anjing wae di dahar anjing keur tuang dicokot ku nu gelo anjing teh ngahulang ceuk anjing gelo cenah tuh ceuk anjing. Jadi sebetulnya apa sih ya Bu ya? Yang penting itu aja ya. Yang penting ibu bapak berpikir yang positif, serahkan pada Allah husnudon, teras mukatilu dan damang jeung teu damang mah digilir ku Allah. Ya. Mudah-mudahan we lah urang mah dina teu damangna janten kiparat dosa, dina damangna janten rezeki, dina ngantunkeunana ge syahid. Beres naon atuh pun anu sieun urang teh da sadayana ge tos aya solusi ti Rasul nya sok ibu bapak aya sarehat mudah-mudahan janten rezekinya engke bilih aya jamaah anu teu damang didoakeun cing janten kiparatnya sok 14 dinten di karantina dosana dihampura 14 poe corona mah tinggal nya nah aja mah dihampura dosa hese ku corona mah cicing di imah 14 poe teu budak ka mamana di karantina. Mata eta mah aya budak kamari teh gini dina video. Ajeuna naik ke kelas 2. Terima kasih corona. Karena aku naik kelas padahal tidak bertemu dengan guru dan tidak bertemu dengan teman. Jangan naik ke buku-buku karena engkau aku bisa naik kelas. Nganuhunkeun ka corona. Padahal naik sekolah teu papanggih jeung guru geura. Eta mah nu nini-nini teh anu dibagi sembako ku Satgas Covid. Mah ieu aya sembako ti saha ti corona. Sinu meuni bager corona. Alhamdulillah cenah biasana mah matara kabagian ku corona mah dibagian diberesna. Didoakeun kumaha cing panjang umur corona geura supa. Mata sigana ieu teh corona teh Pak doa budak nu tadi jeung nini-nini nu ieu. Ya. Nah, kana lah era sehat. Ya baik, nah dongeng nak ya wae. Nah begitu ibu ya. Jadi bapak ibu itulah intinya. Allah menggilir manusia supaya seimbang. Sok ngarah hirup seimbang. Ataupun apa tawazun. Ketika ada keseimbangan maka orang sakit dan tidak sakit pun itu adalah ketidakseimbangan. Ketika seimbang sehat, tidak seimbang sakit sami alam dunia ge. Sok ngarasa seimbang we aya nu tutup warung aya nu muka sok budak ku ibu eta teh digilirnya urang teh kamari meser ti warung ieu Bu dinten ieu mah ka warung ieu keun we digerakkeun ge ku Allah atuh nya masing-masing aya rezeki matak sim kuring sok nyebatkeun ge lamun urang dagang sarua jeung baturkeun bae da milik mah rezeki mah geus dipasikeun ku Allah moal anu nahan jajar tukang bala-bala kamari bulan Ramadan da sekep sadayana Pak CF sadayana. Ya tukang channel CF sadayana diperhatoskeun ku sim kuring. Eta we di Bandung tukang channel aya meureun 5 atau 10 kilo kabeh kan channel. Da magrib teh CF sadayana Pak. Cik teh ieu teh saha nu bari channel pek teh jelema. Nya. Da
ya atuh Bu anu ieu apa. Makanya kita berpikir mudah-mudahan keseimbangan ini membuat kita husnul khotimah. Hadirin yang dimuliakan Allah, kita akan menerangkan tentang teori silah. Karena di dalam Quran ada wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Ada 3 yang harus kita sambungkan dalam hidup. Yang pertama silatul jasad, yang kedua silatul ilmi, yang ketiga silaturahmi. Pak ayeuna teh keur usum silaturahmi, tapi kan ada 2 silah lagi, Pak. Ya, ada 2 silah lagi yang harus kita perbaiki. Selama ini juga kita memahami silaturahmi juga masih berpikir atau masih bergelut di mana? Ketika bertemu, bersalaman, kemudian botram silaturahmi. Sakit tuh pikiran anak. Nanti saya jelaskan bagaimana esensi dan urgensi silaturahmi sehingga menimbulkan keajaiban dalam hidup. Ya, dalam hidup kita akan terlihat begitu. Kenapa? Karena bapak-bapak, ibu-ibu, ada 3 yang harus kita sambungkan. Tidak hanya rahmi, tapi ada ilmu, ada juga jasad. Ini harus nyambung semuanya. Sabab naon? Lamun tilu nu ieu nyambung, ke ku ibu ku bapak ka hartos geura. Saya juga mempelajarinya, oh nya, kenapa tidak hanya butuh rahmi, tapi ternyata butuh ilmu, juga butuh jasad. Bapak, ibu, kenapa sekarang banyak anak-anak yang ternyata gangguan dari proses pandemi? Ketika anak-anak tidak belajar di tatap muka, ternyata banyak kasus-kasus yang muncul. Anak yang kecanduan gadget, yang gangguan jiwa, yang screen time itu banyak, memegang HP, kemudian yang kantung, suntak-sentak, kayak Ibu Ramana, itu dari masa pandemi ini meningkat tajam. Karena faktor apa? Karena dia tidak bertemu. Jasad mereka jarang bertemu dengan gurunya, jarang bertemu atau tidak bertemu dengan murid-murid yang lainnya. Ini efek, Bu. Kenapa perlu begini? Itulah efeknya. Kenapa? Di surat kabar di Amerika sudah dinyatakan, ternyata ketika anak daring itu ternyata efeknya lebih banyak ke negatif. Bukan saya yang ngomong. Ini hasil riset. Sampai 5-7 anak masuk rumah sakit jiwa. Gangguannya apa? Bipolar, learning depression, kemudian stressor, kemudian apa? Skizofrenia. Dan itu rata-rata usianya 8, 9, 10, 11, 12 tahun. Wah, Bu, tinggal. Naon sababna? Budak nguyak teu ka mamana, sedangkan daringan setengah jam. Ya. Ini harus dipahami. Betul kata Umar, bahwa pendidikan itu bukan mentransfer ilmu saja, tetapi transfer karakter. Dan karakter lebih cepat dari uswah, melihat antara satu dengan yang lainnya. Bahasa simkuring tatap muka. Tatap muka maka tinggal. Ya, Mataksaur Ibnu Sina, bagaimana mendidik anak supaya cepat? Anda lakukan saja, nanti direkam oleh anak. Begitu. Daripada Anda banyak ngomong, belum tentu direkam oleh anak. Betul kan? Urang ngaos, Pak, terus urang sholat, kubudak katingali, ngajar langsung. Itu disebutnya transfer karakter. Begitu. Si anak juga bertemu dengan temannya. Datang ngurangan jajan, budak pre sakola 2 tahun geus pre ayeuna teh, da sugan ngurangan jajannya. Namahan malahan jeung leuwih rewog da mun da teu ka mana atuh dahar deui papanggih jeung sangude lamun teh jeung sangu jeung HP nya. Jadi akhirnya apa? Nah ini sama ibu-ibu, bapak-bapak. Ibu bapak kalau mau ngundang ustad yang ada di media, tinggal tayangkeun we Pak dina YouTube, buka Bu, set jebret. Teu kudu diundang contohnya ustadna. Tapi ada yang kurang apa? Nilai jasadiah ketika bertemu tidak nyaman, tidak sama dengan kita nonton. Nah ibu-ibu ge tiasa sok dina video tiasa ninggalnya bade simkuring bade usaha cawe, tapi anger we tepang langsung mah teh beda. Ya, nya ge tara mere ka usah teh. Tapi beda we gitu. Sasalaman cobi gerak kamar ibu, tinggal kamari. Sudah Idul Fitri bubar. Jangan bersalaman, langsung bubar. Aya nu kurang sosim kuring. Da musopahah mah kedah antel.
nya cobi ibu jeung bapak salaki pamajikan mah nya geus Idul Fitri taqabbalallah bapana itu salaki bawa seorang gina di dieu mah nya atuh teu kajauhan pan peuting ngagoler bareng ya ada yang kurang persentuhan ini dan Quran sudah mengajarkan kepada kita. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menerima wahyu pun itu ternyata tatap muka juga dengan malaikat. Walaupun berbentuk ini, malaikat terkadang ngajirim jantan iya, kemudian jadi ini sebuah ataupun dengan isyarat, tapi tetap ada persentuhan. Kenapa itu namanya silatul jasad? Kartos, matak naon sababna tempat wisata jebol, banyak yang mengunjungi. Datengeun nah manyan piknik dina ieu dina YouTube. Nya, batur gogolosoran ieu urang gogolosoran dina YouTube mah nya kikituan. Nyada kudu ditumpahkan itunya tuh begitu, makanya jebot itu karena apa? Ini jasad harus ketemu. Ibu bapak puntennya Rasul ngajarkeun ka urang sok tinggal pilih bapak ibu terpercantan kenapa perlu silatul jasad nih pak, keterikatan kita dengan jasad kita luar biasa. Dupi nu terang penyakit saha urang atanapi ahli medis urang banyak. Ibu kunaon kuma dokter abdi kunaon Temun ibu teh kunaon? Nya dokter sakola abdi mah teh sakola cing. Ari abdi kunaon? Mata ka deui abdi teh gering. Kunaon atuh geringna? Kumaha dokter we sok sen abdi kunaon? Atuh udah mau di kairah ge mau dibere ubarnya. Untung dokterna teh pinter tah. Ibu tah ubarna dok. Naon lah kumaha ibu sok. Rohana teh mere nyaho nya. Karena yang tahu penyakit kita. Nah, saya sampai menyampaikan Bu di mana-mana begini. Coba ya. Jami nyeri mastaka we beda-beda nyepengna. Aya nu ka dieu. Ainu kadi, eta teh panyawa teh beda. Aya nu nyekel duanana di kita. Iya. Jangar teh ngaranna teh, nya. Tinggal Bu. Kenapa? Orang memegang ini. Oh, eta teh saur para ahli mah itu ada gangguan lambung. Kalau lambung terganggu biasanya itu suka memegangnya begini. Nyeri mastaka. Tapi kalau kandung kemih dan ginjal yang dipegang ini. Kalau limpa liver ini yang dipegang. Kalau ini biasanya ke jantung, asam urat, kolesterol. Tuh, tinggal. Kartos banyak. Sakitu siganu enteng, tapi ditaliti mah jadi benar. Dalam rasa itu Pak, jami nyepeng mastaka, nyeri mastaka ada beda-beda nyepeng. Ya, ya. Ari nu kieu nu kumaha? Laju jempang mastaka kayu sadayana dicepeng ku dua pandangan teh mah anu tara boga duit. jadi eta mah vertigo. Senang tuh karena apa? Karena ini silatul jasad. Orang serangan jantung nyepeng ka dieu. Cidut ya Allah, jantung ka dieu. Kantos ninggal anu serangan jantung nyepeng ka dieu. Moal aya anu nyepeng ka dieu mah eta mah anu ambeien. Nyeri hate di dieu tinggal. Da sis panangan teh Ustaz. Doakeun ibu nyeri hate abdi teh cenah ku caroge. Oh gitu dicabak ieu. Rek atuh. Aya nu nyeri hate Ustaz, abdi nyeri hate. Maknya nyeri hate kieu. Nya moal aya tapi jual ka dieu. Nyeri tuur, du cabak tuur, nyeri patuangan anu dicabak patuangan, nyeri angen nu dicabak angen. Si panangan mangis apal kapungkur ge lamun murang kali rieuh panas dicabakna teh ku panangan. Pak, ieu si Ade haneut, apa ti mana ieu haneut? Panangan ngontak ka dieu. Pak, ieu si Ade wisna panas, apa ti dieu? Tak eta hebatna. Bala qadirina ala an nusawya banana. Setiap jari-jari itu ternyata memiliki energi antara satu dengan yang lainnya. Mata Nabi ngajarkeun lamun aya nu nyeri dina salira diusap. Bismillahi. A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru 7 kali. Bismillahina 3 kali, 7 kali wa uhadiru. Mangga bade dilandong mah ikhtiar barengan ku doa eta engke janten nyambung antawis ikhtiar jeung spiritual. Mudah-mudahan we ku Allah didamangkeun. Kan kitu, Pak. Carana teh kitu. Nya ibu nyeri mastaka cabak bismillahi a'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir nyambung
Malahan di luar negeri teori ieu tos disampaikan disebut dengan apa? Itu adalah terapi touch, yaitu terapi sentuh. Itu ada orang yang disentuh itu ternyata ada proses Pak, penyembuhan. Padahal Nabi tos ngajarkeun aya nu nyeri di cabang. Ya. Tos silatul jasad Pak. Alhamdulillahnya urang mah untung aya Nabi nu ngajarkeun naon wae tos hari ibu cobinya. Kapungkur tinggal kasur teh loba tumila dasar rehat Pak tuh ya anu gering ripuh naon sababna lamun jami dicocok tumila eta teh darah kotorna kacana nya dicocok tumila teh darah kotor kacana urang mah teu kahar ti ayeuna katilitina sok ayeuna kasurna da teu aya tumilaan ayeuna matak tinggal penyakitna baeuratnya tuh gitu lain tina tuangan wae tah tinggal da ayeuna mah spring bed atuh tinggal ari kapungkur mah aya nu ngalegok saeutik eta teh nya ku kapuk eta teh kamu nyarangsang tumila di dinya lamun beunang teh gideng ditines diameuan jeung ku urang teh diameuan segitu geus hafal bau hayang ngameuan wae eta teh teu karaos ku urang eta teh swab di swab ka dieu eta teh naon margina kan di swab teh dicolok di dieu naon karena di sini fa inna syaitan yabitu ala khaisumihi setan lolobana di dieu tah cicingna teh di dieu matak Nabi ngajarkeun kalau kita itu wudu istansyaqa wastansyara hirup air ke hidung keluarkan. Kenapa? Karena di sini berguma di sini. Orang tidur saja cek Nabi sok sebengrengkeun ieu nomor setan didinya. Dan itu para ahli mengatakan bukan setan saja, patogen, jamur, virus banyaknya di sana. Mata di swab di dieu garesnya. Kutumila apa beres. Ya. Nah, ieu masalah nanyangan tumila nah ka mana ayeuna? Ya. Laresnya sakitu ibu, Pak sakitu kasur tinggal geus ledak tapi cara raja nya cara raja eta teh nya tah eta ieu teh urang teh silatul jasad nu kieu teh sampai Bapak Ibu ada satu negara yang menyampaikan katanya seperti ini kalau yang sudah pernah COVID maka dia dianjurkan untuk BAB di bawah jam 5 pagi. Kenapa? Supaya nanti racunnya terbawa keluar katanya. Karena apa? Detok racun dalam usus itu banyaknya adalah ketika di bawah jam 5 pagi. Urang mati kapungkur miceun teh di bawah jam 5. Naon margina? Sabab miceunna dina tunggul jeung dina galengan sawah. Sawah. Lamun miceun dina tunggul jeung dina galengan sawah da moal aya nu barang kieu. Pasti eta teh jam 4 setengah 4 pokona mah isuk-isuk jo ngajajar eta teh duka usaha katangah hungkul eta teh dan kita udah jalankan itu dari dulu. Nah ini Bu, konektivitas kita dengan tubuh kita itu sebetulnya namanya silatul jasad. Sabab anu apa penyakit mah lain batur. Atuh sering silaturahmi, ya Allah, abdi teh sampean teh loba dibawa ka mana ieu teh? Ya Allah panangan teh seueur dicanak naon ieu teh seueur dicaba nyabak naon atuh ieu teh bakal jadi saksi sadayana ieu teh soca teh seueur dipake ningali naon seueur dianggo tolabul ilmi atau seueur dianggo urang teh naon anu teu manfaat jasad urang bakal nyarios sadayana cing-cingnya atuh ya ieu kararuat nya nepikeun karek ngalakukeun dosa mah bu kuat awak teh nah dibawa amal soleh jol eueuh tanaga teh jol leungitan tanaga teh nya tempo rek salat tahajud eueuh leungit tempo rek salat sunat leungit tempo rek sedekah laleungitan satu jasad teh cing seep teh dianggonaon Rasul mengatakan nanti akan ditanya jasadmu habis itu dipakai apa. Nah, eta nu kahiji silatul jasad. Semakin tua manusia bukan semakin kuat jasadnya, semakin tua jasadnya semakin berkurang. Umurna ngurangan. Matak saur Imam Ghazali dina hadis nyebatkeun kieu. Musibah paling besar adalah apa? Ketika umur Anda setiap hari berkurang dan jatah hidupmu semakin dekat. Itu musibah paling besar. Virus, Bu, glongsor, aralit eta mah. Musibah nu pan gede nama umur urang ngurangan jatah hirupna sakitu
Alhamdulillahnya cobian ku ibu tuang tos teu kawas kapungkur brus beres Pak. Ayeuna mah ieu tos mulai dihalangan, ieu tos mulai dihalangan, ieu tos mulai dihalangan. Semakin orang diberikan sakit maka dia akan semakin tidak banyak melakukan maksiat. Da moal aya jelema nu gering maksiat. Nya. Anu gering manu sehat, Pak. Anu maksiat manu sehat. Asihan tidak mampu Allah, cicing di imah, cicing di rumah sakit, heseret maksiat. Eta disebut ngiparatan dosa teh. Ya, kalau Allah kasih kepada kita penyakit, Allah tanya berarti naon? Bisi urang capek teu puguh awak. Jika Allah istirahat, ngiparatan dosa anjeun. Saya juga berdoa begitu, ya Allah, kalau sehat ini bermanfaat, berikan kesehatan bagi saya. Tapi kalau seandainya sehat ini membuat saya semakin jauh darimu, maka berikan kiparat dosa bagi saya dari sesuatu yang saya alami. Begitu aja. Urang mah positif ke Allah. Nomor hiji eta apanya? Ibunya sok cingnya kana jasa. Cobi di supermarket anu seueur jualan kanggo naon? Kanggo meresan naon? Awak kungkul timimiti lipen nepikeun ka ubar roromeheun aya. Nya ngaceng jreng teh dina lomari teh nya dina lomari mall teh di atau di supermarket teh eta teh peulit ngaranna beda-beda, merekna beda-beda, keur irung, keur ieu, keur halis, keur biwir, keur sagala aya nepikeun ka anak wae eta teh aya. Urang sakapeung ya Allah. Pernah ibu ningali dina supermarket obat jiwa teu aya, obat awak we kabeh lolobana teh nepikeun katuangeun ge keur awak eta teh. Sok tinggal ngapirepet mimiti ciki nukeun ka eta teh keur awak kungkul. Sugan aya nutrisi jiwa. Nya, keur awak sadayana badan kita. Jadi saya berkesimpulan, ternyata manusia mayoritas di alam dunia ini mereka lebih senang memperbaiki jasadnya. Perbaiki jasadnya. Hiji eta. Kedua, silaturahim. Yang kedua adalah kita harus nyambungkan ilmu urang. Ya, kenapa? Karena hidup kita tidak cukup hanya kita mencari sesuatu saja. Mata Rasul jebatkan di hadis, man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man arada bihima fa alaihi bil ilmi. Saur Nabi, hoyong dunia, pilarian ilmu agama. Hoyong akhirat, bu tang bujang-bujang ilmu agama Pak. Ilmu dunia wae jami loba nu beunghar sakitu we. Nya. Mata punten bilih sim kuring lepat, lamun hoyong beunghar pisan da gampang. Kenapa? Tong percaya ka Allah, dibere sagala. Naon istidraj. Firaun teh pangbeungharna sadunya Pak. Lamun ayeuna jaya jami pangbeunharna sadunya Bill Gates, kemudian apa Job Musk itu tidak akan lebih dari Firaun. Firaun mah kunci imahna, kunci nawe tina emas. Jadi di jerona teh emas jeung intan, kuncina wae emas. Sok rek teu beunghar kumaha jeung. Tapi ku Allah teh sok dibere kabehanana. Naon sababna? Da teu percaya ka Allah. Da gampil jalmi mah mun hayang beunghar tong percaya geura sok. Kenapa? Istidraj ngaranna. Karena Allah akan berikan dunia tetapi akhiratnya tidak. Makanya ada doa di Quran. Orang-orang yang tidak percaya Tuhan berdoanya begini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati min khalaq. Ya. Ku Allah dibere dunia ngan akhirat eueuh. Urang ngadoana ge tinggal. Bedana jalma kafir jeung urang ngadoana tilu urang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Wakina ada banar. Dua nu teu aya di doa itu. Itu mah mentana dunia wae, urang mah tilu. Tinggal Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nikmatna urang dina agama teh eta. Ngadoa wae beda jeung batur. Kahartos Pak. Nyiar ilmu. Jadi lamun aya jami nyebatkeun geus eueuh waktu keur nyiar ilmu, ku Allah dibere tah kasibukan leuwih. Sibuk we. Duk dek kaditu Pak, ayo terusna urang ngiring ngaos teu aya waktu, sibuk, atuh pan pere, capek, heuh. Tamahan deui ku Allah. Mah aya tuh mah urang ieu jeung hayang nyiar ilmu, mah cenah bujeng-bujeng tingalisna. Can ayeuna seusuhun kumaha wadah can masaknya ieu cenah incu, papeulit ku Allah teh tamahan di incu cing loba.
Nya kan harita mah alasanana teh teu boga budak geus karawin aya incu sok rek neangan deui naon ceuk alot teh tambahan dewe incuna leuwih loba kagok nanya ayeuna da hiji jadi alasan geus dibere cing loba sakalian ngarah nepikeun ka awak teh beak keur nutupan kabutuhan dirina tapi kabutuhan elmuna tos teu aya da sakola mah gampil tinggal kuliah bade sakola ka mana we aya tapi nyiar ilmu agama mah kudu ikhlas terkadang nu ngajarna teu sakola tapi ngarti kana agama teh kudu narima hate teh cing ikhlas sabab aya jalmi nu sakolana luhur ku sabab ustadna teu sakola mu ngadengekeun naon manyas diajar ku budak kaluaran pasantren mata jalmi upami ego dina ilmu biasana hirupna teu ikhlas ya kurang alhamdulillah banyak bu usaha wae didangukeun da apal boga ilmu keun bae saeutik ge nu penting jadi manfaat keur urang dunya kenging akhirat kenging coba Pak urang apal akhirat di mana ku diajar ilmu agama sok lamun henteu saya sampai kaget Pak saya ataupun hari apa melihat orang yang mau nyolatan mayit wae salah di mana calik eta ngadegna dia sholat mayitnya laki-laki di mana cenah abdi kedah ngadeg bari eta teh muslim ya Allah nepikeun ka rek sholat wae nanyakeun ieu cenah pameget di mana cenah calik ieu ngadegna ieu teh mayit teh pameget istri pameget di mana cenah abdi tuh ge Pak lugikeun ka kitu bari hirupna geus puluhan taun nepikeun ka salat jenazah we teu apal di mana ngadeg sim guring kieu we lamun ngadegna we geus teu apal duka babacaan duka apal teh nangtungna we geus teu apal geus atuh mah bacaanana apalnya keur manu maot jarang dinya gitu di mana itu eta di dinya upami pamaget mah cing teh dina pelebah mastakana upami istri mah dina patuangan kitu nya Ustaz muhun atuh ibu teh diajar sudah teu aya waktos Ustaz perkara oke lamun ibu bapak ngantunkeun kumaha lamun anu rek nyolatan urang wae salah nya kumaha lamun anu rek nyolatan urang wae salah da urang ge tara katingali nyiar ilmu agama ruang riung jeung ahli pangajian hari nu apal mah ahli pangajian disolatan kudu apal ngaji jeung ilmu agama regreg kana hate ge sabab bakal disolatan ku jami-jami nu ngarti ilmuna pada gitu orang hirup ya mata wartosan bisi 1000 teuing dunia wartosan karunya naon peryogi ilmu agama sabab jaminan ti Allah aroda dunya fa alaihi bil ilmi arodal akhirah fa alaihi bil ilmi syara Allah syara Nabi hoyong duanana sok nyar ilmu agama cing pertanyaan pertarosan di jero kubur apalnya di mana dan nyar ilmu atuh ini percaya diri manrobuka wah lancar eta mah praget tilu manrobuka manabiyuka makita buka lancar eta teu kudu ngaji praget tilu abdi mah kamari we testing 50 pertanyaan kajawab kabehanana ada testing di dunia beda deui jeung di jero kubur nya begitu asup teh malah malaikat sumpi ya malakani payak udani didudukkan oleh malaikat lalu payakulani malaikat bertanya hal kunta tadri bihadar rajul hei mayit siapa yang ada di sebelahmu nah jadi iya cenah manrobuka nah dicek ustad manrobuka jeung manibuka jadi iya cenah atuh lain diajar deui atuh cing taman nya cing rek nyusul ka mana pek ustad ge sarua keur ditanya di ya dengan agama terjadilah kompromis di sebuah hadis yang ini dikompromikan ternyata dalam Bukhari yang ditanya itu laki-laki yang ada di pinggirmu wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam orang tidak bisa menjawab ini Rasulullah kecuali dia beriman kepada Allah beriman kepada Nabi beriman kepada kitab nah imana nu ieu mah da pertanyaan nama nu ieu yang diwengke ka urangna geregreg da diajar ilmu coba ibu, da aya keneh atuh anu ngumah panangan dina wudu beda jeung anu diajarkeun Nabi, da teu diajar ilmu. Aya keneh anu ngusap mastaka eta teh sarua jeung naon sami jeung du anjeunna teh ngusap rambut, da beda.
Mastaka jeung rambut mah beda. Dan dina Qur'an ge wamsahu biru usikum, yaitu yang diusap itu adalah kepala bukan rambut. Pakai bi lagi, artinya Anda tidak perlu terkecoh. Karena apa? Karena di atas kepala pasti ada benda apapun dan itu tidak perlu terpengaruhi. Yang penting wamsahu biru usikum, maka pakai bi didinya. Jami jadi ngartos. Dan teu kudu kulimis wamsahu mah. Ya. Nah, Ustad teu kulimis dangaranna ge diusap. Lamun kulimis malin diusap, hartina dicuci. Tuh, kan eta teh al ilmu teh ngatur nu kitu. Da sausim kuring diajar mah kitu. Cuci tangan da tos aya unggal wudu da cuci tangan atuh Bu. Ieu mah haben we cuci tangan ari tuang tara. Nya. Sok ibu bapak wudu tinggal di kieu cuci tanganna ge tah, tinggal langkung ti hand sanitizer. Ya, niki cek Nabi dah. Kemudian apa berapa kali sampaikan Nabi sok 1 sampai 3 kali dicuci tangan Anda, kemudian berkumur-kumur, hirup air ke hidung, beres sadayana di dia. Agama yang mengatur ini. Anu teu apal ilmu agama mah cenah. Eta mah cenah ukur kitu hungkul padahal langkung sampurna. Ya. Dan nanti bertemu dengan Allah di yaumul kiamah, itu harus pakai ilmu dari Nabi. Karena kita tidak tahu dengan siapa kita berkumpul di akhirat. Makanya kuncina alaihi bil ilmi. Ibu bapak kedah aya waktos pikeun nyar ilmu sakitu nya. Omat ulah aya alasan sibuk ku Allah bakal dibere ka sibuk deui. Engke kakak teu sibuk nanti di mana si cepil tos dengadang. Telinga sudah tidak mendengar. Sumun bukmun umyun pahum layar ci. Oh, lamun tos kitu. Paninga tos teu jelas. Nya. Kemudian apa? Bicara juga sudah tidak jelas. Kakara hayang nyar ilmu. Ieu geus torek. Ningali ustad geus mahluk geus teu pararugu. Ustad teh asa lalaki asa awewe. Sudah keur jelas tara dipake. Keur ieu cenghar keneh tara diango. Aben we gumrang gemreng ceuli teh nya. Diangona teh, diango nyar agama mah apa berat. Ya, ngadangu adan wae nepikeun cenah adan ganeng-ganeng dugikeun kaya jami nu kieu cenah. Kalau bisa adan itu jangan ke pengasuara. Kenapa? Mengganggu orang yang sedang istirahat. Iya jangan. Ya Allah, kumaha ku Allah dicabut hoyong teu kadenge. Anda ingin tidak terdengar suara adzan karena menyatakan katanya itu mengganggu orang yang istirahat, gampil ku Allah cabut we pendengaranana. Sok moal kadenge. Cuman Anda harus berapa miliar untuk mengobati itu, begitu. Kan ngara kadenge keneh teh alhamdulillah. Ya, ibu bapak sok anu ieu kudu engke kaharti. Sim kuring aya jamaah, belah dieu torek, belah dieu teu ngadang. Tapi ngaji garang tol we. Kegiatan enggak ngaji teh. Beres pengajian teh aki ngegabung. Kasih Ustaz. Materinya bagus, cuman satu apa? Tidak terdengar. Maka itu alaihi bil ilmi sampai Nabi mengatakan alaihi itu artinya ala itu harus menjadi beban kita, harus menjadi sebuah apa? Sebuah kebutuhan. Alaihi bil ilmi itu ya entong didorong wae ku batur nyar ilmu mah kudu kreteg hate sorangan ngarah ku Allah digampilkeun ilmuna. Rabbi jidni ilman nafi'an wa rizqan wa amalan. Udah itu sempurna doa kita. Terakhir silatul rahmi. Nah, baru yang ini rahmat. Apa Bu? Lihat, saya terangkan dulu dari bawah, sedikit aja ya. Ya, 5 menit lagi supaya tidak luak lieu kana jam. Tinggal Bu. Lamun aya nu babar, an umun aya ada orang hamil di luar rahim itu disebutnya hamil anggur. Dan itu kemungkinan tidak akan jadi anak karena bahan spermatozoa dan sel telur itu tidak tersimpan di tempatnya, maka dia berada di pinggir-pinggir rahim. Cek Allah mau aja dijelem. Da kudu dina rahmin, kudu dilebet rahim lamun hayang jadi pijalmin mah. Nami sakitu ge tinggal Pak. Urang ya Allah, berarti teh urang teh jadi ieu teh ku Allah teh dilebetkeun kana tempatna. Jadi ieu kieu tinggal. Lamun henteu dina tempatna digigir hungkul, tong waka di luar Pak. Di pinggir rahim saja itu sudah tidak akan jadi anak. Mungkin kita juga tidak ada.
Mungkin anak kita juga tidak ada. Suami kita, istri kita juga tidak ada. Walau disimpan di rahim. Ini nilai rahmat Allah. Disebut silaturahim. Betul kan? Karena saya punya. Jadi anu hamil mah lain dina lambung, dina rahim. Lambung jeung rahim beda tempatnya. Kemudian kemarin ada jamaah kita katanya meninggal ya, melahirkan pendarahan. Anaknya masih muda. Begitu sudah meninggal 2 jam atau sudah lahir meninggal dunia, pendarahan hampir 2 ml darah. Tapi anaknya sehat. Anaknya sehat. Ngobrol, ternyata kata dokter kandungan itu adalah kalau ada ibu-ibu pendarahan ketika melahirkan, ada kemungkinannya 1, makanan buat bayi mengkol ka ibuna jadi racun. Kita keur budak. Ini buat anak, tapi mengkol teduki kamu rangkali. Mengkol ka ibuna, tertelan oleh ibunya, itu jadi racun. Kalau ada makanan buat ibu, mengkol ka budak, si anak akan terjadi gangguan cacat. Ya Allah, urang mah teu nepi kadinya. Tinggal bu kabongkarna ku ahli bari itu jadi tapakuran ke urangnya. Berarti bayi tidak boleh dia makan kecuali yang nyalur ke salurannya, dan ibunya juga tidak boleh dia memakan sesuatu yang dia buat bayi. Ternyata yang buat bayi saja bisa keracunan. Sebelum melahirkan biasanya hipertensi dulu katanya, kata dokter kandungan. Lalu setelah hipertensi dia akan keluar darah dan itu sulit untuk kembali normal. Karena darah itu adalah racun yang tadinya buat makan bayi. Subhanallah. Namanya rasa. Oh berat geuningan. Matak ibu-ibu nu ngalahirkeun ceuk Nabi lamun pupus sahid teh banyak. Berat. Rek misahkeun tuangan wae teu apa. Matak lamun aya budak babar buleut entong nyebutkeun kieu tas padahal wae baso. Jadi wesna budakna orokna buleut eta teh teu nyambung. Naon urusanana budak buleut jeung baso. Ya, naon urusanana nepikeun ka ayeuna mah aya baso beranak. Ya, ku ibuna teh bea kabehanana, apakah anaknya juga akan begitu? Tidak juga. Naon margina ada Pak Ustaz beda saluranana keur ibuna da ibuna nuang karedok cantan tuh budakna nuang karedok. Ya. Oh, beri dari sini sudah ada rahmat Allah. Ini luar biasa silaturahim itu Bu. Kita bersilaturahmi begitu bro teh budak, alhamdulillahnya. Ya Allah, ya teh budak teh salamet geuningan tinu proses nu urang itu apa disimpen di dieu wae urang tara mikiran tuangannya. Salapan sasih kabayang Pak, urang ngurus budak wae 2 poe teh papangih kumaha nya. Ieu mah salapan sasih teu katingali ku urang ieu budak di dieu sagala urusan jeung Allah. Bro, keluar murang kali regreg we. Cirik si budak silaturahmi nu katilu. Silaturahmi eta teh. Sabab lamun budak keluar jauh nyerenge bunga teu. Lan budak keluar serenge. Karena siapa alhamdulillah budak urang nyerenge keluar buating saron pelawak moal. Nu aya mah urang we digeg-degan ibu budak kumaha malahan mah bisa ngorejat inung bapana. Coba ibunya orok bro nyol nyerenge lalumpatan tah. Syair luas. Nah sababna karena dulu ada yang mengatakan lamun orok keluar jauh seuri eta teh kuntilanak. Ya. Tinggal dia harus apa? Dia harus menangis. Ya Allah, nikarasa waladatka ummuka bakian wal qaumu haulaka yadhakuna sururon. Ternyata tangisan itu membuat orang-orang bahagia semuanya karena ada rahmat Allah diturunkan pada saat itu. Tenangis wae budak 2 menit kedah di inkubator dipacu jantung ngarat ceurik. Cipret jantung dari suplai oksigen supaya masuk ke otak, akhirnya si orang mayar 2.800.000. Jadi cerik budak teh mahal. Tak lamun budak cerik wae tinggal ngitung kali 2.800.000 beungan. Ya, tinggal ku ibu ku bapak murang kalina begitu bro keluar cerik tatangga aruningan malahan maena gampil di share dina WA. Alhamdulillah parantos babar pun bojo cepet murang kali anu nomor sekian jo langsung ngadaroakeun tidinya nu langsung ngaralayan nyana leupeut rangina geura coba bunya gehu naon urusanana jeung orok cobi geura ayeuna saha nu ngalimet.
Bapakna inungna can pantos rewog da karek ngalahirkeun bapana ngahekok we cek orok teh tinggalinya abdi nu kaluarna bapana nu ngeunah cenah Allah mah tinggal ada rahmat ngaranna teh nah rahmat teh eta Bu brol budak diputus ari-arina geus jadi rezeki can keur dirina jeung jangan sanes jangan tinggi matak cek Rasul teh geuningan kade omat begitu keluar diputus ari-arinya apakah rezekinya terhenti tidak kan nuju dina patuangan mah hiji lawang rezekina hiji we eta lewat hari-hari Pak mata geuningan tadi seueur nu gangguan teh magi lawang teh hiji lamun jala lawangna seueur mah moal mungkin lawan kadieu dah hiji lawangna begitu keluar diputus disiapkan lawang rezeki dua ku Allah payudara ibunya sudah disiapkan ASI di dieu katuhu kenca budak sedot nya ciri gemol disiapkeun ku Allah dua tadi mah hiji lawang rezeki ayeuna mah dua lawangna tong salempang sakapeung punten ibunya cai nena leuwih teuing sabab budak tos suara budak teh ayeuna cai nena lawarak teuing kumaha atuh mah disedot cai su nena teh disimpen dina freezer cadangan keur engke leuwih teuing ya Allah naon margina ku Allah tos dipasihan rahmat anu katilu nya tinggal tong salempang sabaraha taun ngeunena 2 tahun kaulaini kami laini 2 tahun ngenenan budak teh Bu dilirenkeun cai nena ge tos teu berkualitas lawangna ge dipengpet ku Allah da tos teu layak keur murangkali maka si budak bisa tatih bisa ruwarawel ayeuna mah teu nganelkeun cai enen tapi seblak cireng kurupuk nya es krim budak ruwarawel ciki loba rezekina sabab anu dua ditutup dibuka lawang rezeki nu lainna ieu rahmat Allah 7 dinten anu gaduh rezeki eka mencit doma 2 kanggo pameget lamun istri hiji cek urang teh namahan budak bet kudu eka ari maot geranya cek Nabi kudu dibere padahal ngurangan keluarga ari babar namahan keluarga kudu mere tah etan disebut agama mah teu kaharti ku akal maot kudu dibere lamun namahan keluarga mere ka batur sabab lamun ngantunkeun mah aya nu kaganggu pikiran jeung ngarasa kaleungitan ari ieu mah asa namahan rezeki mata eta Bu ieu disebutna rahmat ke dugikeun ka akhir pupus saur Rasulullah nalika jalma dina poe kiamah moal asup surga kajabi ku rahmat Allah mata urus urang tinggal tanpa tuangan dugikeun ka ngantunkeun teh memakai kasih sayang Allah supaya urang ka surga ge lain ku amal ku rahmat Allah tapi rahmat tidak akan turun kalau amal-amal kita tidak sesuai dengan Allah dan Rasulnya. Ibu bapak sakitu welahnya ti ustad cekap eta silatul jasad silatul ilmi silaturahmi mudah-mudahan amal urang sadayana khusus kanggo sadayana di dieu jamaah oge anu virtual anu di bumi live streaming di mana wae ayana insyaallah ustad ngucapkeun doa taqabbalallahu minna wa minkum walaupun agak telat tapi tidak ada masalah karena amal kita pingin diterima selalu oleh Allah. Hapunten anu kasuhun mudah-mudahan ketiasa tepang deui sareng silaturahmi ibu bapak sehat walafiat nya urang kalina saroleh keluargana barokah digampilkeun rezekina ku Allah Subhanahu wa taala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.